Aduh, geudeng deui bulan puasa. Asa can siap urang ngadapin ieu. Ari teu puasa dosa. Biasa isuk-isuk kopi hideung, goreng cau. Kan ajib meureun lur. Ah, sigana kudu latihan puasa ieu mah. Innalillahi. Kunaon dong? Minyak goreng berduka, Sep. Berduka kumaha ieu teh? Makan korban gara-gara ngantri minyak goreng. Ibu-ibu nepi ka maot. Emang minyak goreng kunaon nepi ka kitu? Teu apa lain? Ih, langka. Lamun aya ge mahal lain mah. Innalillahi. Teu nyaho da urang mah. Ih, makana geura update. Beh teu katinggalin zaman. Mending teu nyaho nanaon dong, teu pusing. Ah, kitu wae ente bujalayam ah. Lain nanaon Sep, mun urang ngawangkong teh biar nyambung. Mangkana ulah sok ngabahas negara deh dung, pusing. Ngomongkeun naon atuh Sep? Terserah. Ulah sok terserah geura, Dudung jadi bingung. Ya udah tuh, kita ngebahas kita berdua aja dulu. Ih, tuh Inji ih. Kurang lunak ih, najis ih. Suka malu-malu gitu ah. Biasa aja. Kalau mau kayak gitu, head to head. Jangan di sini malu, guys. Najis. Dasar tulang lunak. Dasar. Tadi ngajak-ngajak asik-asik ke engke. Belum juga apa-apa. Dasar buaya. Hareudang amat puasa teh ya Allah. Nyesel ah. Mang, seblak mang. Resep mana? Ajib, panas poe kieu nyeblak ih. Barang-barang mah mang, memang ngeunahna nyeblak ih. Heuh, Sep, ajib. Udah sok, asaan mah. Ayo mangga Sep, mangga. Mangga. Bang, nyeblak mang ih, panas poe kieu mah ajib. Mah. Tinggal tuh. Seblak endog, endog bakso ieu teh. Kos endog sah. Aya kerupuk jeung tiaw, kue tiaw tah. Make lalab tuh. Nah mang. Sok ngasaan mah. Mah, nyobaan mang. Mangga mangga Sep. Beneran ayo eh. Mangga mangga. Jadah ngabibita aing wae. Api-api eh. Apa rek meuli nu anyar? Kedap atuh Asep meuli heula nya, tangguhan mamang di dieu. Teu kedah Sep, teu kedah. Santai we mang, kos asa wae ih. Ulah kaku ka Soib mah mun okos kanebo kaku gitu ih. Yeuh, awi koneng. Tapi ya ajib mang. Nya ah mun teu ieu mah urang telak ieu tenang we. Nya kedeung nya. Teu kudu goblok, aing teu kudu, teu kudu. Atuh tenang we mang. Tuh, orang meni reuas, jantung orang meni berdebar lebih kencang seperti benderang mau perang, mang. Kau sedang ingin bercinta karena Jadi nyanyi gitu. Iya sih. Oh, Assalamualaikum. Kemana, mang? Waalaikumsalam. Kunaon emang jambul jadi konsum stres gitu? Apa gara-gara minyak mahalnya? Jadi beban pikiran. Mendingan kayak nyeblak pada mamang kos urang ulah di pikiran. Tuh buaya ngopi ah. Aduh. Ripuh. Ka mana? Ah. Ka ah ka mana we? Moal bere nyaho bisi cuih. Edan balaga ka dieu ngopi. Eh sok mangga, dieu lah nya. Ka dieu ka dieu. Ka dieu ka dieu. Ka mana sok sibuk amat baturan ngopi urang sorangan. Ayo sok mangga. Ih, tuh kudu meuli tinggal nguyup. Ini kasiunan amat sih belum ngopi ngopi. Heuh nuhun. Ku ayeuna urang moal ngopi. Sinarieun. Ada mun kopi hideung, lain kopi tiisnya. Gelos ya ah. Ini balaga. Aing hayang ngopi mah teu kudu ditawaran ku sia, langsung dilok-lok ku aing dung. Ya geus, lamun misalkan bu ngopi mah baturan we urang hayu. Moal. Baturan ngobrol. Ari moal moal. Ih, galak amat kieu lamun loba teh ngadang buntut embe. Emosi. Ah, buntut bayawak. Rek kituan mah awas ya mun minjem duit, ulah ka aing. Bah, kos nu loba duit wae. Mamane we asal bahagia. Gelo. Sombong amat. Ya Allah, lalu selamat. Sing kuat mul, sing kuat. Aduh ya Allah. Sabar cing. Aduh anyar ge dibawa puasa tengah poeng seoleng. Aduh ya Allah. Sabar cing, sabar. Aduh. Aduh ya Allah, teu kuat. Ya Allah, loba bintang amat ieu. Eta Mang Jambul, sare teh di mana we nya? Pelor. Mang, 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 mang. Udang mang, nyerakeun. Sare di dieu, di imah sare mah mang. Tibra amat sih, mang. Ya Allah, ieu makhluk astral molor di dieu Udang. Mang. Udang, udang, udang ulah molor di dieu, ulah molor di dieu ngerakeun Ya Allah eta. Korong eta mun gede kitu. Udang cumi. Udang molorna kos ubur-ubur sih. Udang mang, mang. Mang. Mang udang mang. Molor apa modarnya? Halus apa nona? Kos koleci. Mang udang, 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 udang pindah Oh tibra amat ya bangke burit. Dung, Mang Jambul sare teu udang-udang. Maksudnya kumaha nih? Sare teu udang-udang. Paeh lain. Innalillahi. Nu bener dung. Si Oni. Aing nanya ka sia, kunaon Mang Jambul teu udang-udang? Teu nyaho. Di mana emang? Di ditu dung. Di ditu deui. Rek ka mana dung? Ka Rusia. Rek naon? Neangan rudal. Mang Jambul, buru ka ditu urang hudangkeun. Oh nya. Chelsea. Bade ka mana ya? Tos di mana? Oh, bade uwi tos di mana tuh? Amang, oh amang ya. Eta nyandak naon eta? Tongan, Chelsea. Anu teh teh Chelsea ieu teh paragi sifat teh nya. Ah, nambut teh kedap ah nambutnya. Kedap. Kajen, ke di iya diantarkan ka bumi Chelsea nya. Tangkung ka si ayahnya. Antos uih uih uih. Iya nih gareli, sedak teh mana kieu. Masya Allah. Ah, urang salurkeun bakat melukis. Jailan gue yang anak buek. Tibra amat sare teh. Sora-sora gitu ngirim ucing anggora. Ucing anggora mah alus teuing, ieu mah ucing lembur. Ku saha teh ieu coret-coret? Teuing dah. Palau. Udah gede. Kumaha we dong? Soalnya tadi urang geus pan hudang di mana tuh hudang-hudang. Mana giliran maneh hudangkeun. Coba hudangkeun sugan aya urang hudang. Oh coba kumaha hudangkeun? Kan dia geus tuh urang. Mang. Hei. Hei. Urang ngopi buru eh. Ngopi ngopi eh. Ieu mah. Corona apa? Eh, Naon lu? Teuing eta Sep. Urang curiga ieu. Anu ngajailan soalna. Hah? Curiga nama ieu urang corona ieu. Beda, Corona. beda sih sarena. Hah? Ulah dicabang, ulah dicabang. Naon geuna tuh? Mang, Oh gitu. Mang. Hei, Gitu dong. itu udah mudah euy. Gotong gotong. Gotong gotong. Mana tengahan ya orang gila tah. Bau kelek. Aduh. Tengahan ya. La ilaha illallah. Ka mana? Arek ka mana? Kayak mana lah tuh? Oh tuh, kuburan nang siap can. Oh, tempat sampah tuh Kosong kosong. mandian meureun bau kieu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hei, hei. Kunaon urang digotong kieu? Mamang kunaon mah? Sare di sisi jalan dihudangkeun siga tudang-hudang ih. Dan corona ih. Heeh, tadi mamang sare di ditu, aya meureun saja mah. Diudang-udangkeun mun teh udang-udang eh. Pelor mamang mah. Nempel molor. Yeuh. Induk si Oni. Sebenarnya urang keur latihan puasa. Beuteung urang ge peurih. Lapar deh hawana. Urang diuk di ditu tuh. Sigana urang pingsan. Ah sih mang, karake puasa setengah poe, kemudian engke meureun bulan puasa, wajib deh puasa sabulan pun. Ih, Ripuh besti. Aduh, bener nih. Oh, kaset geura. Mang eta beungeutna. Eh. Ulang mana? Ira deui di kampung Bareto ya ulang tahun nepung tahun. Jalannya. Ayo. Innalillahi. Kunaon lu? Minyak goreng berduka, Sep. Berduka kumaha teh? Makan korban gara-gara minyak ngantri. Gara-gara minyak ngantri. Gara-gara. Ya udah tuh, kita ngomongin masalah kita berdua aja. Eh, tuh inji najis. Daging tulang. Tulang lunak. Mang ajib ieu ih. Panas poe kieu, aduh. Kat kat, ulah nunduk ting. Nunduk ting. Ayo ayo, langsung langsung langsung. Mang. Ceplak. Ajib panas poe kieu mah tuh. Cing, ieu non. Kue tiaw non, kue tiaw jeung campur, Mang. Ih, nunduk ting. Ayeuna coba. Oh, itu teh. Mang nepi ka beakna. Oh iya, gambaran geus halus ya. Urang mau dikat. Gede-gede sina liwat lah langsung we. Langsung mulai. Mang ini nepi ka beakna. Yuk. Mang. Nyeblak, Mang. Ih, panas poe kieu mah ajib. Mah. Tinggal tuh. Seblak endog, endog baso ieu teh. Kos endog sah. Aya kerupuk jeung tiaw, kue tiaw tah. Aku sedang ingin. Sama iya atuh, aku sedang ingin. Kan yang kepur puasa. Keur ngadat meureun. Puasa. Kan sia keur ngadat. Kan ngadat bieu. Naon teh suara naon teh? Eh Chelsea, bade ka mana? Bade uih. Bade pulang, bade puluih jadi bade puluih teh. Bade puluih.